kukumbahan lah. Iya urut daang pabalata dasar. Di segala piring di mana wae. Kukumbahan lah. Unggal poetik ya, pepere, kukumbahan. Bahan. Ini nama saeutik kukumbahanna. Unggal poetik ya, kiting ya, kukumbahan. Kiraha atuh. Jadi jelema nu seneng unggal poetik kira kieu wae. Masalah laki gawena teh euceul hama atuh jadi itu lumayan meureun naon atuh Kak Ima di dia di sumur. Mun, urang teh tadi Kak Ima naon sih di dieu? Urang antun bala. Di sumur ikan kukumbahan. Aya naon? Urang teh aya perlu aya omongan. Perlu naon? Urang teh minjem duit nah. Minjem duit? Heeh. Ah, siapa Edo boro-boro dah ibu gaduh itu. Yang udah biasa ke Ima nyawa ke sore. Atuh, please nah. Atuh ibu gambar dibere do. Tiga bingung ke sore. Enak kukumbah, itu pakai naon? Iya urutnya ayu tadi. Kade pakai bulu struk. Lagi mandi. Iya, urutan teh di mana wae. Mupulan soranganan. Iya, pinjem duit nah. Lu Edo barang mah pinjem barang. 500.000. Ya Allah Edo, si geblek apa pun Edo. Atuh geblek. Ente boga boro-boro 500 do. Nah, kasih mimin merek. Kasih mimin. Oh, dia merek. Kita makan gerboga kene do. Kembali beas. Gantian iraha. Akhirnya bulan naon? Akhirnya bulan 2. Bulan 3, bulan 4. Oke, ruah lah. Gantianna ruah. Dilah teuing roah mah. Aduh. Mereka deketan lebaran lah pokoknya mah. Digantian nyawa lebaran air duit lah. Bener ya? Bener. So anggeuskeun lah tuh kumbahana. Kenapa tuh kada tuh heula yang nganggeuskeun heula? Hubungan yang lalajo. Bantuan tuh. Iya kieu doh ya sasapoe teh urang teh. Kumbahan, geuseuhan. Eta teh nyawi we sahanya. Sora-sora nama kok jiga si Neneng. Ikan si Neneng mah santren. Nenek. Ma. Ayo masih. Suka teh emak. Nah, dengan yang menjelma burung. Emak kamana emak wing. Mas siapa tadi teh? Kayak masih mumun lagi pinjem duit. Iya, emak wing kamana. Tadi teh mangkat kayak masih mumun lagi pinjem duit cenah. Iya, orang teh karek balik, tapi emak gening dikunci mah. Ai neneng kan pesantren. Tuh di mah uwa kamari dititipkeun. Neneng gening budug. Hah? Neneng budug. Lain budug. Iya, ieu mah koreng. Mang setara mandi di pesantren. Batur lain pesantren iya. Emang aja bara bulan di pesantren. Batur lain pesantren. Terus ya doang. Dititipkeun di mah uwa. Cenah mereka Arab cenah. Cenah sia di pesantren keun. Kamari masih ngiriman. Ini kasih mumun 250 dikiriman bara duit. Masnya tadi ngiriman kamari masnya ngiriman bara duit. Bang 20.000 udah diberi jajan aja. 20.000
ribu. Minjem kasih mumuna kan 250. Ayo nama kemana nih Masih ya nya. Atuh burung sayang Ayo tuh Saro di itu di kandang tuh. Itu di kandang embe tuh. Ayo atuh yang ku Umi masih tahu. atuh biasa lagi dicebokan aku emak Sata geus jeblok neneng, masa dicebokan wae. bunggeuleum urang main cebok teh BG cebok sorangan masa senteu. bunggeuleum Teu cara kumaha ayeuna anak sana ngising di plastik itu. hayang ka emak ayeuna mah Masih teh eueuh. anteurem nangan emak Ayo dan tuh ku bibis sarong. ai Hayu nah tuh ah. hayang di ai Bunga sia. Sama gak ada. Sama tuh terus setuju masa teh eueuh meureun aya teh. Hang di ais. Jangan sayu ka bibi saro. Di ais, bibi. Satu jebrok deh. Gusti, berat-berat teh. Geus abi lah berat. galak memang Ayo geus. Geus ayo mangkat teh jeung bibi lempang. Sama lagi ngarakeun bibi wae di mana-mana teh. Geus ayeuna mah hayu tangan masih wae ah. mana tuh Tadi itu tuh ah. jauh Tahu lah mana banget teh. ada emak ada apa Sarah, si anak aing dinaonkeun. Si kerek-kerek diilik neneng emak ka ditu. galak Sia balik jeung sa. galak Si anak aing dinaonkeun. Tadi kan euceul sarot teh tas balik ngaji liwat teh mah euceul ai si nenek teh ceurik wae ngajejengek. Nayakeun euceul ai ca eucang digandong wae hang di ais. Bapan aing teh rek milik ka ditu ka pondok rek neang ayeuna. Tadi teh sarot teh manggil si neneng tadi imah euceul. Emang mana geus balik neneng? Neneng, mana geus balik? galak Mana geus balik? galak itu Mana geus balik ka imah? heueuh Balik. si eta galak si bibi saro urang geus balik tadi teh Geus balik ka imah. hah Geus balik ka imah. Neneng geus balik ka imah. Aing Mas siapa keur pinjem ka imah duit ka imah si Mumu tapi teu ngadenge. Ya anak saya balik di pasantren teh beuni boloong. Aisyah kunaon tadi digebukan atuh anak aing. Atuh hangin dia aing. Atuh takna aing kan aing leutik beureun susu aing ge berat mah susu. geus Nek kunaon balik eta kunaon banget neneng kitu. hayang hayang tadi kan Tadi ge kasar loh hangin ngisi wae atuh hangin dicebokan geus jeblok. Emang kunaon pancebokankeun ku sia. Amit masih isingna ge tumbila malulu ah. Neneng eta banget neneng kunaon? tadi digebugan ku itu ku bibi saro Ai digebukan eta mah cacar, tempokeun cacar. Saya digulung reungit. tadi Kana galak cek siapa pesantren. Tadi si neneng ka aing ngomong teh pesantren ditutupkeun ka imah. Pesantren tadi tuh ngomong si neneng. Ya, Tadi kana si neneng dikiriman ke siat Bang 20.000. Eta duit si Mumun aya 250. Neneng bebeja. hayang beda tadi Hange. Lain tadi ngomong nama bisa dikiriman teh Bang 20.000. Makanya si neneng Aing baik kemarin nginjam duit kasih Mumun 250.000 teh dikiriman kasih neneng 200. Atau si neneng eta 270 na ka mana? Ah sama panggil beli gencus ya. Ih, Eta sia baju alanya. ulah ieu teh anyar kabeh eta nu nenengnya teh ke ajaran itang meuli mi tadi mi teh ka pasar heula jeung meuli pakaian neneng ke mi teh rek milik neneng ka pondok tong bebeja neneng di imah uwa neneng teh di pondok bebejana Tadi geus ngamal tuh kasaro di Imah Uwana. neneng ngomongna ka bisara tadi teh bisa roh teh datang ka imah ka imah uwa ka imah bibi datang tadi
Tadi neng tak kercerik lah di imah. Di mah Ya uang. kayak masih ya lah. Di imah sia cenah. Di mana neng? Di imah sia. Di mah orang. Alas satu ditarik tangan modal. Aisyah, Atuh kusia lain bayan kusia mantek. teh lain diantar ke Jamban ka mana ke Kawalungan ke. Kan di Masyar tadi mah digembok meureun ah. Kusia tadi teh dibawa di mana ti ditu Di ditu ti Masyar. Ih. Aing mah neangan rek ngilik ka pondok ieu. Nangan ka pondok tahan ge buka anak teh urus cenah ditutupkeun di pesantren. Urus ku anjir ka pesantren Di mah uanau oge. kunaon. Nek ka mana? Kayaknya laki orang balik neneng. Tuh anak aing sa dinaonkeun tuh. Ini tadi teh kosareun bere jago. Mulan. Kan kayak di ditu enak. Coba tempo. Lo keluar aja. Meni Gini koneng sama malah ngising di celana Di neneng. hejo. Panti tadi gitu. Ngomong bener sayang Uce sama geuning mending ngabura kos si Malulu. Bisa diberen mana? Kadang neneng buru-buru. Kayak obehna di imah. Di ditu sok. Os kayak orai. Tangges didinya heuh sok. Ay anak sama kasu ucing di mana mata Kang Modal wae. Ada pada balik ke podosan tadi dia guys ke podosan. Biasa kebon batur kan ah. Kajen. Neneng buru neneng. Balik. Bisikan hon batur ah. Era geus buru. Kayak di imah. Obehna. Kayak di imah. Obehna di mana, Mak? Oh kan si neneng obena di mana? Entah. Pas boga cai wae masih ya neneng. Obeh. Di imah yuk. Bau di imah obana. Iya angkat bajuna angkat. Ya di imah. Bibi. Ayo bi dulu. Kayak di imah. Bau. Hari angkat bajuna kayak baju. Delong setting teh. Aisyah anak aing gebugan wae. Saja satam di delong teh modal tam di kawan batur. Buru ngata ka Gablet saya Kang Modal. Geus beres. Alhamdulillah geus beres pagawean imah teh. Iya, naya itu. Mumun. Numpang ka nyelang heula sakedap. Rek naon? Rek ngobehan heula si neneng ngee. Ngobehan di dieu. Heeh. Saya teh buka sumur, ha? Saya teh kabel sumur. Aing rek balik teh jauh. Jauh-jauh. Sakedeng asal. Ih, angkat baju. Kenan heula ayeuna acut lah. Ih, Pak. Mumun eta. Ih, mana kukumahanana ini bisa kesepretan. Eta keur naon sih eta di dieu? Ya bodo amat kumaha urang. Mana ulin aja si Adong ya? Nyampur. Sok obeh heula. Jauh we. Kayak urang sedap aing nya rek ngobehan heula si neneng. Boga urang aya perlu ka mana sing di mana teh jelema? Ha? Ih, Jorok teuing we. Sing digalak kan anak aing. Jorok. Tuh neneng dia berubah. Modal di mana cebok di mana? Itu di ember mumun nih. Kok saya aya? Mumun di ember tuh di ember. Astagfirullahaladzim. Nagog nagog. Iya, Asan. Itu Bang Muti ge. Tun mah teh jarulin teh ka aing teh. Di mana? Ayo obrolan saat itu di siapa? Penting banget tentang si Mimin ayo. Ieu kan deui calanana. Angkat bajuna. Geus. Cicingna engku bau-bau teh atuh. Amar ngadar sebelah. Ya sidang geus. Antar pusat pakai deh cacutna. Pan aya ya. Emang aya Tadi pandina atuh kunaon neneng di calana. tangan. Geus ka disesat kumaha. Tanya ke neneng. Geus lucu-lucu tuh gua sok ngobrol maneh di imah uak. Neneng teh bejana di pesantren gitu we. Balik di pesantren. Atuh. Emang eta di imah uak kunaon? Dicocokan sapi. Dicocokan sapi. Kan uas sama tuh bukan sapi ieu. Nu barareun kitu. Aduh. Lamun anu nanya sia kamari dikiriman bara duit, bebejana ulah dikiriman 20. Bebejana 200. Heeh. Nya, Heeh. geus ayeuna orang berobat. Urang nginjem deh kasih mumun. Cicing ulah bebeja ulah ngomong cicing neneng mah. Kayak minum ngomong. Sok kumaha teh sukuna teh loba nu kituan.
Mun anta api omongan kasihan. Nah, atuh dupa onggeuna. Siang ke amun sini nih jebrik ulah dibere. Enggeus kamari 250. Salah. Am lainna tadi ulah dibere. Emang kunaon? Tadi si Neneng kasaro ngomong kita. Di Bisaro kamari teh Neneng teh cuma dikiriman 20.000 ku emak itu. 20? Ya ampun. Cenah ge pasantren ini ditutup bendi mah uana. Berarti ngebohong Mumun. Kurang ajar. Jadi sarong ngilika di tasnya si Miminya. Baju malulu alanyar. Berarti shoppingnya. Ngomong nama kamu mun itu kan pinjem jeung Lain 250. Kasih neneknya 20.000. Berarti saya sana pakai belanja. Kamari minjemna meni melas banget kan ngomongnya di karungnya. Awak. Makanya mun ayeuna manehna datang deui ka dinya udah bere. Da kumaha wae ulah karayu pokona mah. Sarong mah tibang mere nyaho doang karungnya. Mun kurang ajar eta si Mimin. Ayeuna mah ulah diberes mana. Kamu ngikip dulu di Ini sangat cerita kayak orang berobat. Orang berobat. Aduh. Cek segala. Mana kali cola orang perlu di Mumun. Ulah sendirinya. Cing. Perlu mah perlu yang ngomong. Perlu naon? Ngobrolna duaan mah ece. Nah iya, mumpung ayeuna ieu. Ulah nah iya. Pokoknya penting, emang penting banget. Nenek emang tadi dicabokan kunaon? Tadi di pasantren tuh cenah digulung renyit. Enak si Neneng terek balik deh ka dieu tuh rek berobat. Ngomong nama ke pasantren cai masih apa? Pasantren. Pasantren apa di Mauana? Ah, siap. Maksudna naon ieu teh? Cenah dek ngiriman 250. 20 dikiriman. Cek saha tanya ka si Neneng teh mondok di ditu teh. Dikiriman 200.000 ku aing kamari teh. Tanya si Neneng. Cantik. Kamari dikiriman kumaha bara duit. Dikiriman bara duit. Dikiriman Dikiriman bara duit. Cenah mah rek minjem duit hakeur neneng berobat. Ih, ulah kabeh beja atuh. Rek pinjam deui. Si Neneng. Ini tadi nenek KBB sarong ngomong naon dikiriman baru duit tadi entar Dikiriman sabaraha ke kamari. 20.000. Tuh Mumun 200. 20. Budak letik mau mungkin ngabobodo. Saya tanya anak aing teh belum mau. Percaya. Seperti Aing pinjam deui. Kamari ge can himpas. Karunya anak aing teh karunya sia teh tempun 15. Dek berobat aing teh Berobat kata berobat tidak pakai berobat. Pakai shopping nu ayanya mu. Shopping di mana? Aing teh di kamari gitu shopping aing tas milik si Neneng. Jujur. Jeung bibi wae tadi bibi. Awas. Neneng Ulah jeung masih sama kitu. Oh, neneng kasih uang Maka urus. Gede bohongna. kurang berobat kasih ya. uang neneng. Jeung bibi wae teh. 200 rek berobat. 200. Anu kamar-kamar kayak gitu. Engke jeung kamar jadi apa catekan. Bunga. Minggu harap digantian mencaki orang balik. Coba mun si neneng dikiriman bener mah moal kieu. Neneng bebeja. Neng, Gula bebeja ka bibi. Pasantren teh sabenerna. Pasantren teh. Pasantren. Balik ka bibi kumaha ngomong hayo ka bibi saro. Jawab pasantren teh. Ulah cirik pasantren teh. Pasantren teh. Pasantren. Nya pasantrennya. Tincak. Pasantren, ku ini pasantrenkeun. Sok jujur neneng. Budak aya pasantren mah mungkin gak rebel gitu. Tuh tadi pondok teu betaheun, kemarin teh makana kurang diiling. Sakamu di pondok mah pakaianna moal kieu meni sararoek. Mah tadi cenah cek uak cenah eta. Cek wah nggak bodoh imah ya. Pelanggaran ieu mah. Pelanggaran imah ya. Kita ka imah cenah cek uak teh bantuan nyawa. Geus enak tuh mangkat. Atuh ceu anak urang rek berobat. Bung 200. Ulah bukan matuman. Siapa tuh Mimin? Emang sama Julit wae ka aing teh. Lain masalah Juli, dan kalinya kasih Mumun. Mana diurus ku maneh saroh? Ayeuna aing ngarepoteun teh kasih. Mama. Pantesan eta mah. Ari geus pasantren ieu. Di pasantren nya Neneng. Di Mauana eta pasantren ieu. Nya di Uanya. Kunaon lah ceu. Kamu diurus ku didinya saroh. Nenek, emang geus wae jeung bibi saro. Bok daek sanuturkeun jeung jelema kos kitu. Iya, jeung aing ona mah ngaran ge pas ka paraban. Kacukup mah. Aing ge salaki aingna kabeneran can balik aing geus balik mah digantian aing betawa ka seluruh sawana mah enak 200.000. Iya masalah gitu, tapi kamu bodoh ke anak sorangan. Heeh. Aing karu sabarnya Sama melian baju wae. kajen emang merema awas ngejar ulitnya neng ya. Kayak orang kajen orang make daun itu we. Sama sorangannya saroh. Kayak orang make wedak atel teh aya. Oh, daun pulus. Make daun pulus. Kajen kene. Tong didengekeun si sarong mah. Nenek ulah bebeja wae deui mah. Aduh. Sejar
Aku nanti pasal sorangan teh. Itu tah dibere minjem duit teh, dibere teh. Geus teh arah itu lah. Ayo. Imbun ayo. Orang balik dinya. Nya tuh. Ini cek, arek peperan heula di imah. Dadah Saro. Tadi si Edo ngomong kasih Mumun, arek nu penting pasti minjem duit wae. Oko cemimin. Oh si Mimin, oh si Edo minjeman duit wae kasih Mumun teh. Si Mumun ada bolon, dek wae ka injeman. Mending sama dibayaran ke barudak. Ih, guge.